hartosna ti seratan ieu teh anu nuduhkeun Raja Purnawarman teh saurang raja anu gagah. Lalu pisan teh tempat awalna pikeun dewa perang. Abotna hiji batu teh ieu 500 kiloan, hiji watu gilang. Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barai Mamang sadayana mah Mamang nuju aya di Bogor nyaeta di salah sahiji tempat peninggalan ti Kerajaan Tarumanagara atanapi disebatna teh situs atanapi Prasasti Ciariteun baraya. Nah, Prasasti Ciariteun ieu teh peninggalan saha cenah Mang? Urang taroskeun kararasan di dieu aya kuncena nyatana kersana Pak Gandhi baraya. Nah, ieu Pak Gandhi, Pak punten da Mang? Alhamdulillah sehat. Nah, ieu teh namina naon Pak? Ieu teh kasebatna mah anu disebat Prasasti Ciariteun. Prasasti Ciariteun teh ieu teh peninggalan ti Kerajaan Tarumanagara. Kerajaan Tarumanagara baraya. Tah Prasasti Ciariteun teh lokasina di mana itu Pak? Prasasti Ciariteun teh janten memang di dieu teh sababaraha situs anu masih sami di satu kawasan atanapi satu kampung. Janten berlokasi di Kampung Muara Jaya, RT 01, RW 05, Desa Ciariteun Ilir, Kecamatan Cibungbulang. Janten sababaraha situs di dieu teh. Nya si inu kahiji teh situs ieu panginten. Iya, anu disebat situs Ciariteun. Terus anu kadua panginten situs kebon kopi. Terus kebun kopi eta mah kakina cap kaki gajah. Cap kaki gajah. Kaki jalmi nya. Mohon. Itu naon seratana teh? Tah janten titinggal Raja Purnawarman teh aya 7 nya. Salah sahijina nya anu disebat Prasasti Ciariteun. Janten 7 buah prasasti teh ngagunakeun aksara anu sami nyaeta aksara Palawa. Tina aksara eta ti tiap prasasti memang benten-benten hartosna. Tau upami Prasasti Ciariteun mah hartosna ti seratan ieu teh anu nuduhkeun Raja Purnawarman teh saurang raja anu gagah gitu. Nah ieu teh ngarupakeun tapak tilasna Sang Raja Purnawarman. Janten di dieu teh diserat ieu teh tilas kaki Purnawarman yang seorang salah sahiji raja anu gagah di Kerajaan Tarumanagara gitu. Masya Allah gitu geuning hartos teh nya upami batuna ieu ti kawit kapenak tos di dieu atanapi dinu sanes. Sanes. Ieu mah ngarupikeun tempat anu kadua. Janten kawit nama memang kapendakna di sisi walungan Ciariteun. Posisina teh tebih di posisi awalna. Alasan dialihkeun teh kunaon Pak? Ya, untuk pelestarian. Janten supaya gampil para pengunjung anu dongkap ka dieu. Janten teu aya kendala tina banjir, musim hujan gitu. Margi memang medanna rada turun gitu, curam. Makanya tahun 1980 hiji nuju zaman kapamimpinan Pak Harto dialihkeun ka dieu. Masya Allah. Iya teh ayeuna teh mangrupikeun panginten dilindungi banyak. Iya, janten dikelola ku saha Pak teh Pak? Dilindungina pengelolaanana di bawah Balai Pelestarian Kebudayaan Provinsi Jawa Barat wilayah 9 ayeuna mah. Upami Kampung Kurma nami lembagana BPCB Banten tah anu ngagaduhan wilayah Damal teh 4 provinsi. Banten, Lampung, DKI, Jabar. Tah ayeuna masing-masing provinsi aya lembaga eta teh. Masya Allah. Tah panginten kieu baraya wujudna teh urang tinggal di seksamanya tah. Ieu teh mangrupikeun jejak kakina nya Pak nya. Iya, jejak kaki Purnawarman. Janten jejak kaki Purnawarman teh Sang Raja Purnawarman teh perumpamaan seperti Dewa Wisnu anu ngarupakeun dewa penyelamat. Gitu. Nah, ieu seratan keneh sami Pak. Seratan keneh ti dieu teh aya lambang, aya nu nyebat ieu teh lambang kamakmuran. Janten memang Kerajaan Kapungkur teh anu dugi ka titik keemasan teh nyaeta Kerajaan Tarumanagara di bawah pimpinan Raja Purnawarman. Gitu. Kerajaan Tarumanagara eta Pak agamana Hindu kena atau nabi tos Islam eta teh? Ya, jadi memang sajarah mah da
janten perdebatan oge nya. Mun. Janten upami ningali tina masa peradaban Hindu yaitu dimulai ti abad kagenap, upami Tarumanegara dimulai dari abad kedua gitu. Janten kemungkinan upami nyarios perkawis agama zaman Tarumanegara teh masih menganut wiwitan sebelum lebetna agama Hindu gitu. Oh, geuning kitu jadi. Janten memang Tarumanegara teh Atanapi Purnawarman di masa Raja Purnawarman teh aya pengaruh budaya bahasa anu dicanda ku orang-orang India. Janten sangat kuat memang pengaruhna gitu. Oh, begitu baraya. Nah, ieu saageng kieu ukuran batuna teh kapungkur diangkat iku alat berat pangiteunya apanya? Sanes manual, janten manual. ngagunakeun alat takel dikerek. Oh. Kirang langkung harita pengerjaanana lamina kurang langkung teh 2 sasi. 2 sasi Dua sasi. ngalihkeun teh itu jarak ka sungai teh sabaraha meter, Pak? Upami jarak ti dieu ka tempat anu mimiti teh kirang langkung 100 meteran. 100 meter 100 baraya 2 harieun. Masya Allah, tah ieu sapertos kieu wujud batu. Nah, ieu teh tina batu naon, Pak? Jenis batuna teh batu andesit. Andesit, andesit. Andesit. Oh, sapertos kieu. Jadi ieu jiga teh seratan jeung tepak kaki teh dipahat jiga nya nya. Da ieu teh aya tilas titik-titik gitu tah alat gitu. Ieu teh aksara naon namina, Pak? Aksara Palawa, salerosna mah memang aksara mah anu dimimiti dipelajari mah aksara Sunda. Janten aya nurutkeun para ahli teh aya perubahan bahasa karena aya pengaruh ti India teh ya. Ai upami Sunda menyebatna wi, tah ieu teh kan huruf wi. Upami India karena pengaruhnya sangat kuat jadi bunyinya pi gitu. Asal tina wi jadi pi gitu. Begitu baraya. Nah, baraya kan orang masuk ningali batu-batu ieu teh nya kapungkur mah di SD geuning nya di sakola SMP. Sok aya kitu, Pak. Prasasti Ciariteun. Nah, Ciariteun Cihoreng ieu wujud aslina teh baraya agung ieu mun di katos teu Pak di kilo itu sabaraha upami keterangan waktu pemindahan ieu teh beratna 8.000 kilo. Masya Allah 8.000 kilo. Baraya ieu ageung teh nya ieu timbul kitu aksarana karaos pisan ieu. Jigana kapungkur mah lebih dalam nyebanya. Mohon. Teh terkikis mah. Ya terkikis da faktor alam, faktor jalmi gitu. Gitu baraya. Nah, ieu teh baraya prasasti Ciariteun teh Ciaruteun diambil ti nami sungai walungan, nah, sungai. Walungan ieu teh jadi kunaon disebut prasasti Ciaruteun teh ku sabab di penakna tanapi lokasi kapungkurna nyaeta di wahangan Ciaruteun. Jadi asal usul kapendakna batu prasasti ieu. Itu sareng di lingkungan atanapi di riung ku wahangan ya Pak nya? Mohon janten kampung ieu teh memang nami Muara Jaya teh rada enggal sih kapungkur mah ieu teh masyarakat di luar kampung ieu nyebatna teh disebatna kampung Karadak margi seueur-seueur batuan gitu. Batu-batu Karadak pangintenya. Karena memang supaya leuwih alus kadanguna janten ngambil tina nami pertemuan-pertemuan sungai. Janten dijadikeun muara janten aya kejayaan ditambihan jadi Muara Jaya. Gitu baraya. Nah, ayeuna tos tadi urang lanjut ke prasasti anu sanes baraya anu caket teh dia aya 2 baraya. Aya 2 prasasti batu kopi sareng batu dakon. Batu dakon jika kumaha rupina hayu urang tongton lalajoan sasarengan baraya. Nah baraya lanjut ke prasasti kebon kopi baraya di prasasti kebon kopi aya sababaraha objek baraya anu paling terkenalnya eta prasasti anu membentuk telapak kaki gajah baraya masih diantar sareng Pak Gandhi tah. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Pak, punten yang dijelaskan ya prasasti batu kopi teh saleresna naon? Janten ieu teh mangrupikeun prasasti anu kadua di zaman Tarumanagara. Tah disebatna prasasti kebon kopi. Margi kapungkurna pendakna ieu batu prasasti teh nuju diayakeun ngababan leuweung
kangge perkebunan kopi mirip orang Belanda. Nyaeta tahun 1864. Nah, ngawit tidinya dugi ka ayeuna disebatna prasasti kebon kopi. Ningali tina asal usul kapendakna batu prasasti ieu. Aya tina bentuk Pak itu kan mangrupikeun telapak kaki gajah Pak. Tah mohon. Ieu teh telapak kaki gajah naon saha gitu. Tah janten ti dieu teh di prasasti ieu teh aya sabaris tulisan anu nyebatkeun kajayaan Tarumanagara. Janten di dieu teh aya sapasang tapak kaki nu sapertos Airawata. Nyaeta tapak kaki anu ngarupakeun tanda keagungan sareng kajayaan. Janten jejak kaki gajah ieu teh kapungkurna di zaman Tarumanegara anu disebat Gajah Airawata teh tilas tutumpakanana Sang Raja Purnawarman. Jadi Raja Purnawarman teh gaduheun gajah ya, baraya. tutumpakanana gajah anu disebat Airawata. Airawata. Iya aya seratan pasami ya aksara Palawa. Mohon aksara Palawa keneh janten ngabacana ti dieu. Tah ieu hartosna. Ieu hartosna baraya. Hartosna seratan nu aya di batu prasasti. Prasasti ini cenah prasasti ini disebut prasasti kebun kopi karena lokasinya ditemukan berada di area perkebunan kopi sehingga sampai saat ini dikenal dengan prasasti kebun kopi. Isina baraya di sini tampak sepasang tapak kaki yang seperti tapak kaki Airawata gajah penguasa. Tah selain prasasti batu kopi baraya nu aya tapak kaki gajah aya deui di dieu teh salah satu objek anu sanes tapi beda zaman ya Pak nya. Beda zaman di mangrup jeung beda bentuk deui disebutna naon Pak? Tah ieu teh disebatna batu umpak. Numutkeun para kajian ti arkeolog ieu teh ngarupakeun ditinggal zaman kerajaan Pajajaran nyaeta abad 14. Jadi tebih pisan sareng zaman Tarumanegara gitu. Jadi wilayah ieu oge selain kakawasan Tarumanegara sebagian memang di zaman Pajajaran pun memang menguasai daerah ieu gitu. Batu umpak itu mangrupikeun tilas pondasi rumah-rumah panggung atanapi pesanggrahan di zaman kapungkur gitu. Nah, gitu. Abotna hiji batu teh ieu 500 kiloan hiji. Oh, ieu teh beratna teh sekitar 500 kiloan tapi mah batuna bentennya rada bodas. Nya rada bodas. Jika jenis batu kapur. Nya juga jenis batu kapur leres. Tah, ieu teh disebutna teh batu naon teh Pak? Batu umpak. Batu umpak baraya. Ieu mah jumlahna nu tos di saungan aya 18. Ieu mah margina kenging ngalihkeun oge ieu ge. Anu tos aya jadi gaduh sajarah teh waktuna cukup panjang gitu. Ti mimiti ayana kahirupan dugi ka ayana masa peradaban Islam. Janten situsnya memang dipendakan di kampung ieu gitu. Masya Allah gitu baraya kampung teh bersejarah janten sempat jadi kota di kampung itu kampung teh tahun 400-an kota pusar peradabannya baheula teh baraya teh batu umpak. Upami Bogor mah panenggal keneh gitu. Umurna Bogor mah nembe 543 tahun. Tapi di Bogor kampung. Di Bogor. Aya kerajaan anu olot salah sahiji Bogor. Muhun. Ngan cikal bakal Bogor anu ayeuna gitu. Tah begitu baraya. Aya deui belah di ditu. Aya deui. Itu teh batu naon panangina Pak? Tah. Aya deui di dieu anu teh acan di saungan baraya situs ieu sami. Nah, masih di prasasti kebon kopi kita ieu aya batu umpak keneh anu aya di handapeun batu datar ieu upami orang Sunda mah nyebatna batu meja. Batu meja. Karena bentuknya seperti meja. Mun bahasa gayana mah dolken. Dolmen. Aya oge nu nyebat altar margina memang ieu teh ku nenek moyang orang baheula teh dipake tempat kangge meditasi atanapi tirakat kangge ngadeukeutkeun rasa
sarang anu nyiptakeun bumi alam sarang sakabeh eusina. Itu jigana batu umpak kenehnya Pak itu nah itu. Mohon, tadi hadapan ieu ge masih aya. Oh aya. Aya. Ngan teu acan teu dialihkeun. Moal da ieu mah posisina tos aman gitu. Aman lah nya mau di lingkungan ieu Di lingkungan di pager ieu, itu. tos di pager. Tah. Alikan cek Sunda mah.